barudak pancen ti bapa sok ayeuna maneh mupuh kinanti we cek guru basa Sunda ka budak si Kemet. Siap, Bapak. Anak si Kemet maju ke hareup. Ayo mupuh. Nya olah tuh, Pak. Udah kletik pisang ngapur. Kabeh lawonna digunting. Celana baju jeung sinjang, mukena sorban jeung gamis. Sontok oge pasti bisa. Eta budak tukang jahit. Aduh, naon eta judulna? Udah kletik bisa ngaput, Pak. Ziuk sia. Biasa oge kinanti mah budak leutik bisa ngapung. Ieu mah bisa ngaput. Aya we jang warsa.